Bismillahirrahmanirrahim. Wabi safariha, nyambung matanya. Wabi safariha sareng kalawan lempangna itu zaujah. Aibi khurujiha tegesna kalawan kaluarna itu zaujah. Wahdaha bari nyorangana itu zaujah. Ila mahalin kana tempat ya juzu anu wenang. Anu menang naon al-kosru ngosor sholat minhu tina itu tempat bil musafiri pikeun musafir. Bikin jalma anu lelempangan atau nyenyabaan. Walau li ziyaroti abawaiha jeng sanajan karena zarah atau ngalongo ka indung bapana itu zaujah awalil haji atau karena zarah munggah haji rek hajiannya bila izin kalawan henteu aya izin minhu ti si jawaz. Walau ligorodihi jeng sanajan karena maksudna si jawaz malam tatorro salagina henteu madorot itu zaujah ka anjala seperti kenyen paburin cai saha jami'u ahlil baladi sakabeh ahli balad ahli nagara wabakia jeng nyesa saha manjalma la tak manu anu henteu aman itu zaujah maho sartana itu eman. Au biiznihi atawa kalawan itina si jawaz walakin sing tatapina ligorodiha karena tujuanana si jawajah au ligorodi ajnabiyin atawa karena tujuan jalma sejen pataskutu tah gugur naon almu anu pirang-pirang ongkos atawa biaya alal azhari natepan kana kaul azhar li adamit tamkini karena henteu ayana tamkin. Walau saparot jeng lamun mahlum pang si jawajah itu zaujah biiznihi kalawan izina jawaz ligorodihima karena tujuanana itu zaujah jeng jawajah ma'an barina bebarengan pamuktadol murojahi maka ari pamentana kawal murojah fil aimani dinabab aiman eta pima dina perkara iza kola a di mana mana ngucap si jawaz li jawajatihi kapamajikanana itu si jawaz in khorojati lafad in khorojati in khorojati lamun keluar anjen li goiril hamami kana salianti wese atau wajaman paanti maka ari anjen tolikon eta anu ditalak anu katalak pahoro jatuli keluar itu jawazah laha kaitu hamam wali guiri hajeng kalian ti hamam anaha tegisna seestuna itu jawazah teh latu tolaku etah entera gerak tolak itu jawazah anaha tegasnya saestuna jauzah latu tolaku eta henteu ragrag tolak itu jauzah ada musukuti jeung eta henteu gugurna mu'an huna di dieu lakin nasul ummi tatapina ari enas na kitab al-um wal muhtasori jeng kitab muhtasor yak tadi etang ngudukan itu nasul asukuto kana ragrag namuan lah tenusud bisa pariha kalawan lumpang zaujah mahu sartana jawaz ayi zauji tegisna sartana jawaz biiznihi kalawan idina jawaz walau fi hajatiha jeng sanajan dina kabutuhna zaujah wala jeng tenusud bisa pariha kalawan lumpang najawazah biiznihi kalawan bidina jawaz lihajatihi karena hajat nasi jawaz walau ma'a hajati goirihi jeng sanajan serta hajat liana itu jawaz palatas kutu maka hente gugur naon almu anu pirang-pirang ongkos atau biaya liana karena saya suna itu zawajah teh mumakinatun eta anu tamkin anu mere tamkin wahua jeng ari jawaz almuwab almufawit eta anu ngalepotkan lihakihi kana hakna zawaj pisaniati dina gambaran anu kadua.